Dongeng Sasakala Sinumbra. Sanumbra Sinumbra. Sinumbra. Kurang lebih 50 km di kota Bandung katebeh kidul, naliwatan soream, Pasir Jambu, Tur Ciwidey, jog anjog ka Rancabali. Ti Rancabali maju ngidul ngaliwatan lembur Bayombong. Nucek sakawal mah kecap Bayombong teh dicokot tina kecap Babayambangan. Sajenis tutuwuhan anu hirup di eta patempatan. Tidinya maju deui jog anjog ke kampung Indragiri. Indragiri teh dicokot tina dua kecap Indra jeung Giri. Nu pihartieunana hiji gunung atawa petempatan anu dijieun ku Dewa Indra. Dina kamusang Sakerta, Dewa Indra teh ngaran ti dewa cuaca jeung raja di kahyangan. Luyu pisan yen Indragiri mah curcor cai, gemah ripah repeh rapih, tutuwuhan hejo lembok, kebon teh nampar siga permadani di kahyangan. Diwuwu ku hawa anu sejuk, seger, mata tentrem, tiis ceuli heran panon. Masyarakatna silih asuh, silih asah, tur silih asih, jauh tina kacengkadan. Di kampung Indragiri ngadeg perkebunan teh PTPN 8 Sinumbra. Nu ngadeg kurang leuwih tahun 1870. Dinasionalkeun tahun 1860 nya warisan ti pamarentah Belanda. Jadi tong helok lamun wangunanana oge didominasi ku wangunan model Belanda. Tah naon atuh sababna bet dingaranan Sinumbra atawa Sinumra atawa Sanumbra atawa Hanumra. Dina mangsa Belanda nyieun perkebunan teh tea, salah saurang menir Belanda kataji kapincut ku kaendahan alam Indragiri. Hiji waktu di luhur batu eta menir teh hariringan bari dipiri gitar leutik anu unikna Sanumbra, Sanumbra, Sanumbra. Atuh masyarakat anu ngadenge pating kecewis cing harewos. Oh, gening Sinumbra, buah ieu teh ngaran kebon Sinumbra. Ku patatalepana eta kecap. Atuh nepi ka ayeuna satkelah kebon Sinumbra atawa Sinumbra. Tah, naon atuh harti anu diomongkeun ku menir Walanda teh? Naha ngomong Sanumbra? Ukur saomong-omongna atawa aya hartina. Dina nalika hahariringan, hawa di eta tempat teh seger. Nepi ka menir Belanda ngaekspresikeun ku kecap sanum jeung ra. Sanum hartina ridho Tuhan atawa Allah, nu mangrupa kemuliaan, kaberkahan, kahadean, harapan jeung doa. Raha artina kasatiaan, welas asih jeung mikanyaah, katiten tina sikep masyarakatna. Aya oge anu nyebutkeun Sinumbra teh mate kecap Sinumbra, eta oge miboga harti anu meh sarua. Sinem hartina lambang pesona, pamor, jeung karisma hatawa komara. Sedengkeun kecap Ra nyaeta welas asih kasasama. Atuh kaayeunakeun boh kecap Sanumbra, Sinumbra atawa Sinumra kapengkolkeun ku letah jeung antebna basa jadi Sinumbra. Kitu cenah dongeng Cek Bahjaya teh.